Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, di mana wae ayana baraya dongeng aki sadaya. Daramang sadayana, alhamdulillah upami daramang manya. Mugi-mugi sadayana tetap dipaparinan kesehatan, lahir sinarang batina, dilancarkan rizkina, dijembarkan manahna, oge digampilkan segala rupina. Amin ya rabbal alamin. Patebang dangu deui sareng akinya di acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda di kanal YouTube Tepas Sunda. Urang ngeureuyeuh deui neraskeun hanca anu katunda dina jejer lalakon Satria Langlang Jagat. Hayeuna teh tos dugi bagian ka-41 ieu dongeng derekan Wadadang Hati Bandung. Kumaha lalakon Sanjaya Satrasna urang Bandungan we sasarengan sakedap deui. Kangge anu nembean pisan manco pamiarsanya anu nembean pisan ngadangukeun atanapi tos lami manco tapi teu can subscribe mangga. Kantun di subscribe wae di toel palebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami akin raskeun hanca dongeng. Hatur nuhun kas sadayana anu perantos subscribe, like, komen, oge nge-share dongeng-dongeng aki. Mugi-mugi wae sadayana tetep aya dina ginanjar kawilujengannya, tekirang sapapaosna lancar sagala rupina. Kangge anu palay nyawe rata napi sasireun sabanjireun palay ngarojong kana pedaran dongeng di Tepas Sunda mangga tiasa kantun diklik wae nya. Palebah tombol eceng anu aya seratan terima kasih di handapeun ieu video. Di palih pojok katuhu di scroll ka kiri upami teu katinggalnya aya seratan dina eceng teh terima kasih alias hatur nuhunnya. Super thanks saur Inggris nama disayogikeun ka ku YouTube kangge saweran kangge akinya sanes kangge akinya kangge meser sagala rupi we panginten kangge meser naskah. Hatur nuhun kasarean parantos ngarojong satya ngadangukeun oge tetep ngaduakeun nya. Hatur nuhun pisan. Urang amparkeun deui sama kabuitanana sor atuh bajigur sareng rarawuhanna. Mangga ah kaparayun sadayana. Prung ah. Hate Sanjaya ngarasa ngemplong. Bener cerita na rumboeh teh. Yen Ki Dharma Paksi nyari tanah sopan leleuy sarta malapah gedang. Sanjaya males seurina si aki-aki. Anu harita katempo make baju kulawu dirangkep ku jubah warna biru. Bukna teh anu panjang satonggong. Wes bodas kabeh. Diantep ngarumbay ka tukang teu diiket. Kumis jeung janggotna oge panjang bodas tapi na rapi. Pangawakan Ki Dharma Paksi teh jangkung. Jadi lamun nyarita rada tungkul sedengkeun awakna mah begang tapi masih katempo keker. Nangtungna ge masih ajeg henteu bongkok padahal mah cenah ceuk arumboeh. Ki Dharma Paksi teh umurna aya kana 80 taunan. Hikeun nambahan kenyahu kaula.
Saha sabenerna hidup teh budak ngora? Tanya Ki Dharma Paksi bari neuteup ka Sanjaya. Ngaran kuring teh Sanjaya Galunggung Ki. Walon Sanjaya. Sanjaya Galunggung. Di dunya ieu teh loba pisan jalma anu ngaranna Sanjaya. Tapi lamun teu salah ngan ukur hiji, Sanjaya Galunggung anu nya eta mibanda gelar jawara pedang dewa. Leres Ki. Kuring pisan anu katelah jawara pedang dewa teh. Ki Dharma Paksi harita ngalengkah lalaunan. Mapai sisi walungan. Sanjaya nuturkeun di satu kangenana. Bari lempang Ki Dharma Paksi teh nyarita deui. Jawara pedang dewa teh sakanyaho kaula murid kakasihna saurang tokoh kahot di dunya pasilatan anu gelarna Eyang Sora Tanpa Rupa. Saurang tokoh anu dipika ajih ku sakabeh golongan dunya pasilatan mah. Sarta dipikasieun, dipikagimir ku golongan-golongan jawara, golongan hideung. Leres pisan Ki, kuring teh muridna Eyang Sora Tanpa Rupa ti Tatar Kulon. Sanjaya, hayu. Mampir heula ka saung butut kaulanya. Urang cacaritana di ditu geura. Sangkan rineh. Urang bari ngaleut bahan rek kabeneran aki masuk. Aya weh nyadiakeun bahan rek mah. Cek Ki Dharma Paksi bari nunjuk ka hiji wangunan anu katempo teu jauh ti sisi walungan. Eta wangunan teh basajana keur ukur dijieun tina batu-batu kali anu dientep rapih. Wangunan imah Ki Dharma Paksi teh rada badag. Sarta hateupna ge luhur sanajan hateupna tina anyaman rumbia jeung daun kalapa. Sakuriling imah Ki Dharma Paksi teh dipager sajangkung dada jalma dewasa. Pagerna dijieun tina tumpukan batu kali anu dientep rapih. Dihareup teh aya panto gerbang tina kayu jati. Jalma anu datang ka imahna Ki Dharma Paksi sabenerna mah teu kudu liwat panto gerbang ge. Sabab bisa asup ka imah Ki Dharma Paksi ku cara ngagajlengan pager anu penek eta. Tapi Ki Dharma Paksi bisa ngabedakeun maksud jeung tujuan jalma anu datang ka imahna tina cara maranehna datang. Lamun cenah datangna liwat panto gerbang tangtuna jalma nu boga paniatan hade. Lamun cenah datangna ngagajlengan pager hartina Ki Dharma Paksi kudu ati-ati sarta waspada dina nyang hareupan semahna. Pikeun nyirikeunana jalma teh liwat ka mana? Ki Dharma Paksi teh masang potongan besi laleutik di luhur panto gerbang. Lamun panto dibuka eta besi parotongan teh silih senggol jadi disada tingkirincing kawas kelenengan. Salilana panto gerbang eta teh tara dikonci ku Ki Dharma Paksi. Sawaktu panto dibuka sarta diliwatan ku Ki Dharma Paksi jeung Sanjaya, potongan-potongan besi teh disarada. Sorana tarik sarta mawa abeuhan. Sanjaya harita gesila pahareup-hareup jeung Ki Dharma Paksi. Di rohangan tamu anu mangrupa panggung tina papan anu diamparan ku samak pandan warna hejo. Ki Dharma Paksi nitah pembantuna anu awakna penek sangkan nyeun banrek pikeun nyuguhan ka Sanjaya. Telila ge si palayan teh datang bari nyuguhkeun dua cangkir banrek di lelawuhan ku bubuy
sampe anu geus dibeulahan. Kau teh teu kuat nahan kumajot ieu hate. Pikeun nanyakeun beja ngeunaan Eyang Soratan Parupa. Kumaha bejana guru hidup ayeuna Sanjaya? Tanya Ki Dharma Paksi ka Sanjaya. Berkat piduati sadayana, Eyang Guru aya dina kaayaan teu kirang naon-naon. Masih jag-jag belejag, waringkas Ki Dharma. Ya syukur ari kitu mah. Beja ti hidup ieu mawa katenangan pikeun batin kaula. Kaula oge ieu terek nanyakeun di kabar saurang jalma deui ka hidup. Naha anjeun teu daek pikeun ngawalona? Mangga sanggemkeun bae ki. Kumaha bejana sarining rum alias ratu mahkota sajati. Anu ngawasa wewengkon karaton gerbang surgawi di alam nyata? Ngagebeg Sanjaya ngadenge pananya kitu ti Ki Dharma Paksi. Sanjaya saeutike teu nyangka lamun Ki Dharma Paksi bakal tumanya ngeunaan sariningrum. Bari rada baluham balehem era Sanjaya teh ngawalon. Sariningrum mah sapertos Eyang Guru. Kaayaanana teh danget ayeuna saeki teu kirang naon-naon. Syukur syukur ari kitu mah. Kaula tenang sarta tiis hate ngadenge bebene sarta guru hidup aya dina kaayaan teu kurang naon-naon mah. Ceuk Ki Dharma bari seuri ipis. Hapunten Ki. Dupi aki teh dugi ka apal ka sariningrum teh ti sahanya? Tanya Sanjaya anu panasaran sabab teu disangka-sangka Ki Dharma Paksi apal ka sariningrum. Canda beureum dina tarang hidup geus mere nyaho sagalana. Geus nyariktakeun ngeunaan lalampahan hidup anu pinuh kutang-tangan. Eta tanda teh hadiah ti saurang ratu anu ngarajaan kerajaan gerbang surgawi alam goib anu katelah Kanjeng Ratu Kartikasari anu luhung sarta wijaksana. Walon Ki Dharma Paksi. Rupana Ki Dharma saurang kolot anu linuhung geuning. Bersih hatena seukeut panon batina sarta aya dina garis bodas anu hirupna teh lempeng. Sabab ukur jalma linuhung anu aya di jalan bener anu bisa nempo kana tanda beureum dina tarang aing teh. Geretes gerentes hatena jawara pedang dewa. Ngeunaan tanda beureum dina tarang Sanjaya pamiarsa sadayana teu acan apal atanapi teu apal jujutanana nya. Tiasa diguar dina lalampahan Sanjaya dongeng anu judulna Gandrung Sukma Sanjaya nya ngetos tamat di pedar di tepas Sunda kantun di korehan we didangukeun nya di playlist atanapi di video. Sanjaya kaula arek tumanya deui tangtuna hidup teh boga tujuan anu tangtu datang ka dieu teh lain ngan syukur ningalian lauk sepat dewata. Sok geura pedar benjer beas ke naon anu jadi tujuan hidup teh. Kieu Ki Dharma kuring teh keur ngalacak kitab Lontar Gagana sabenerna mah anu ngaleungit. Eta kitab teh kitab pusaka kulawargana Arumboe walon Sanjaya terus terang saayana. Kaula paham di jero eta kitab teh aya hiji ilmu anu kudu dimusnahkeun kusabab eta ilmu teh bisa nyasabkeun pikeun jalma anu bener.
Nu bener, nu bager bisa jadi jahat, bisa jadi sasab. Cangcuna anjen temerin maha yang ngamusnahkan ilmu kidung mantra goib anu aya di jero eta kitab. Cek Ki Dharma Paksi, leres pisan ki. Naha aki teh tiasa ngabantos abdi ki? Kaulah teh bisa nyebutkan henteu. Kusabab seutik gedena kaulah teh apal ngeunaan eta kitab. Kaulah oge teh bisa pikeun nyebutkan bisa, sabab kaulah teh apal kamana jeung kusaha leungitna eta kitab lontar gagana. Sanjaya teh ngahaja teu nyarita heula. Sabab hayang ngadenge heula sakabeh kanyaho Ki Dharma Paksi ngeunaan kitab lontar gagana. Ki Dharma Paksi kadenge deui nyarita. Nyai Pencit Layon geus sababaraha kali nyobaan pikeun ngalap ilmu kidung mantra gaib, tapi na teu pernah bisa kataekan. Kitu oge Ki Panjar Pitu nu jadi dulurna. Sababaraha kali Ki Panjar Pitu teh nyobaan ngalap eta ilmu, tapi na hasilna sarua bae, teu pernah bisa kataekan. Nu antukna kadua adi eta teh remen cekcok silih poyok, saterusna mah kadieuna tambah memusuhan. Nyai Pencit Layon pernah nyarita lamun ilmu kidang mantra gaib bakal jadi warisan anak-anakna atawa turunanana. Sanjaya, cobaan heula bandrekna yeuh bisi kaburuti isuk. Ceki Dharma Sakti, Ceki Dharma Paksi, bari maneh nage ngarongkong cangkir bandrekna tuluy disuruput. Sanjaya nurutan cangkir tina batok kalapateh dirongkong tuluy esina disuruput talaunan. Karasa ngeunah tur seger masihan kana ti corona. Sanggeus nunda cangkirna Ki Dharma Paksi pok nyarita deui. Hiji mangsa Ki Panjar Pitu pernah nyarita ka kaula yen cenah bapana anu gelarna teh manusia tembus raga bakal nitiskeun ilmu kidung mantra gaib ka salah saurang anakna. Lamun geus datang waktuna, anakna Ki Panjar Pitu bakal katitisan eta ilmu kidung mantra goib, bari teu kudu hese ngalap eta ilmu. Tapi iraha waktuna satasaha anu bakal katitisanana ku eta ilmu setan, saurang ge taya anu apal kasup Ki Panjar Pitu sorangan. Nah haki, Ki Dharma nyebutkan eta ilmu teh ilmu warisan setan. Kusabab eta ilmu teh gede pisan gogodana. Eta ilmu bisa nyasabkeun jalma anu mibandana. Jalma anu tadina bener pager bisa jadi rubah jadi sasab sarta jahat. Ukur jalma anu kuat jiwana anu moal kabawa kugodaan eta ilmu, sarta wakal bisa ngamangfaatkeun eta ilmu dina jalan kahadean. Ngadangu tina katerangan ti kulawarga Arumboe, oge katerangan ti aki bie, bisa jadi ki anu nyumputkeun kitab lontar gagana teh Nyai Pencit Layon. Cek Sanjaya bari neuteup ka Ki Dharma Paksi.
Ya, menurutkan sangkaan mah memang bisa jadi Nyai Pencit Layon anu nyumputkan eta kitab. Sabab manehna anu boga tekad kuat sarta boga sifat licik. Tekadna teh paling kuat pikeun ngawasa ilmu kidung mantra gaib. Tapi nurutkeun bebeneran mah apa nan cangtang tu Sanjaya. Nah loba tokoh dunia pasilatan ki anu hayang ngawasa kana eta kitab teh ki? Memang loba. Loba tokoh-tokoh dunia pasilatan anu mikahayang kana kitab Lontar Gagana. Harita mah teh sirikna eta kitab teh jadi rebutan. Nya salah saurang na tokoh anu terang-terangan sata nafsu pisan pikeun mikahayang eta kitab teh. Ngaranna Lohpati. Nah Lohpati teh masih jumeneng ki. Geus tilar dunya asana mah Sanjaya. Sabab geus kolot pisan lamun aya ge. Tapi manehna teh boga katurunan nyaeta saurang dukun hideung anu cicingna di lamping gunung Batu Wulung. Katilahna teh ngaranna Cakra Wulung. Umurna mun teu salah 40 atawa 50 tahunan paling kolot ge. Jadi cek aki, aya kamungkinan nya ki lamun eta kitab ragragna kaleungeunna Cakra Wulung? Nya, ukur kamungkinan tapi na ieu teh ulah dijieun kapastian ku hidup Sanjaya. Anu bisa dijieun kapastian mah Lohpati dina mangsa harita pernah asup ka kamar pusaka ditinggal manusia tembus raga. Lohpati harita gagancangan lumpat sawaktu cenah katohian ku Nyai Pencit Layon. Nah Lohpati kabur mawa kitab Lontar Gagana kapal kau lagi. Atawa Nyai Pencit Layon ngagunakeun eta kasempetan pikeun nyumputkeun eta kitab oge taya anu apa. Tapi tisaprak kajadian eta kitab Lontar Gagana teh ngaleungit. Nurutkeun indra kagenep kibayan maruto cenah mah Lohpati teh teu noel atawa ngarampa barang-barang anu aya di jero kamar pusaka. Tapi teuing oge bisa jadi waktu harita indra kagenep kibayan maruto geus mintul. Sabab geus kolot pisan sarta geus rada pikun deui. Nya teulila ti harita ukur heuleut saminggu kibayan maruto teh tilar dunya. Ti harita Nyai Pencit Layon tambah getreng jeung Ki Panjar Pitu silih salahkeun ku leungitna kitab Lontar Gagana. Nah harita Ki Panjar Pitu geus boga katurunan ki atawa geus kawin gitu? Tanya Sanjaya deui. Geus. Ki Panjar Pitu geus boga anak, nyaeta bapana Arumboe. Sedengkeun Nyai Pencit Layon oge boga dua urang anak,
Anu salah saurangna teh bapana urat iblis. Jeung katilu dulurna anu gelarna teh opat raja sasab. Sanjaya ngahuleng bingung. Antuk nama manehna teh tumanya ka Ki Dharma Paksi. Ki Dharma. Saur Ki Dharma naon atuh anu sakuduna dilakukeun ku kuring pikeun ngalacak neangan tapak leungitna kitab lontar gagana. Dina umur kaula anu kari nungguan ajal teloba saran anu bisa ditepikeun ka hidup Sanjaya. Ngan bae caya salah na hidup teh nepungan cakrawulung di lamping gunung batu wulung. Salila hidup tenuduh kamanehna. Tapi nyelidik saurang jalma barite nyigeng kana perasaanana teh mangrupakeun tindakan anu hese dina kahirupan ieu mah. Inti nama Ki Dharma Paksi teh mere saran. Sangkan Sanjaya nyelidik cakrawulung anu cicingna di lamping gunung batu wulung. Tapi kusabab bahasana malapah gedang jadi nyieun Sanjaya kerung sata lieur sorangan. Tapi na sanggeus dipikiran sakadapan, Sanjaya teh apal naon sebenarnya maksud ucapanana Ki Dharma Paksi. Sanggeus ngobrol ngalir ngidul bari ngerepkeun banrek susugu. Sanjaya teh amitan ka Ki Dharma Paksi. Sanjaya lumampah deui mapai walungan pikeun ningali deui lauk sepat dewata. Tapi Sanjaya ningali lauk sepat anu awakna tembus panenjo teh paeh ngambang di sisi walungan. Sanjaya mapai deui walungan aya dua deui lauk sepat dewata anu paeh bangkena nyelap dina batu. Hate Sanjaya harita ngarasa keuheul ningali lauk langka paraeh teu pupugu. Bari teu nyaho deui naon nu nyababkeun eta lauk teh jol paraeh. Sabab tadi mah keur saacan kaimahna Ki Dharma Paksi lauk sepat dewata teh lalincah naker jarag jag ngojay ka ditu ka dieu bareng jeung rombongan sepat sejena. Sanjaya nitenan bangke lauk anu nyelap dina batu. Racun gerendeng Sanjaya sabab ningali dina jero beuteungna sarta daging lauk anu kawas kaca teh aya warna biru. Sanjaya leumpang mapai walungan ka arah girangkeun beuki kagirang geuningan beuki loba bangke lauk anu ngambang di walungan bari jeung rupa-rupa di lauk anu paraeh teh. Aya sepat, aya siem, aya gabus, aya boncel, aya betrik, aya kancra, aya oge lauk emas, lauk lele, sarta lauk-lauk anu sejena. Malah belut ge aya. Sanjaya harita ningali aya saurang jalma anu ngalungkeun kendi leutik ka walungan di kajauhan. Tiara girang kendi teh harita ngaliwat ka deukeut Sanjaya. Aduh gancang ku Sanjaya teh dicokot. Sanjaya ungas ingus ngambeuan eta kendi tuluy kendi teh dibulak-balik dipariksa luar sarta jerona. Kapanggih ku Sanjaya aya sesa bubuk warna hideung saeutik dina jero kendi. Racun ieu mah ieu sigana ieu racunna. Naon maksudna eta jalma teh?
micin racun ka walungan. Nah, pikeun ngalalauk kitu. Nah, geuning laukna ge nu paraeh teh teu diarah ku manehna teh. Teu dicokotan. Barina ge bahaya ngadahar lauk meunang ngaracun kieu mah. Sanjaya teh ras inget. Lamun eta walungan teh ngaliwatan ka sagigireun imahna rumboeh sarta caina teh sok dipake nginum, mandi sarta masak ku kulawargana Arumboeh. Bahaya ye. Alusna mah aing udah heula eta jalma anu di baju hideung. Blesat. Sanjaya ngablesat ngolebat gancangna nandingan angin. Dina waktu sakedapan ge, Sanjaya geus bisa manggihan jalma anu awakna teh penek busakel. Anu bieu ti kajauhan katempo miceun keni ka walungan. Sanjaya nangtung ngahadang di hareupeun jalma anu make papakean sing sarua hideung. Ningali aya jalma anu ngahadang jajalaneunana, si Jajaka beungeut rajet tapak bedog anu tayalian dogol. Muridna tulang naraka nyentak harita ka Sanjaya. Kunaon maneh ngahadang ka dewek, hah? Kuring teh rek tumanya ka anjeun. Nah bener, anjeun anu geus ngaburkeun racun ka cai walungan. Tanya Sanjaya bari neuteup ka dogol anu harita muncereng ka manehna. Nya bener. Walon dogol jujur, dogol ngaku kawas kitu teh tandaning manehna teh teu sieun sarta teu sabar nyang hareupan jalma anu harita ngahadangna. Naon maksud anjeun teh miceun racun ka walungan anu caina herang kitu? Pikeun ngaracunan cai walungan. Nah, anjeun teh nyaran lauk. Henteu. Tuluy. Naon atuh maksud anjeun sabenerna ngaracunan cai walungan? Supaya caina ngandung racun atuh, sarta bakal maehan jalma lamun diinum. Nah, anjeun teh boga dendam ka jalma anu cicing di sapanjang eta walungan. Entok. Tuluy. Kulantaran naon atuh anjeun teh tepi ka ngaracunan cai walungan? Kusabab ngajalankeun tugas. Tugas di saha? Tugas ti guru dewek. Coba terangkeun. Tugas naon anu sabenerna ti guru anjeun teh? Tugas pikeun ngabinasa kulawargana Arumboeh ku cara ngaracun cai walungan anu dipake paranding nginum jeung masak kulawargana Arumboeh. Ngakebegat tuh Sanjaya. Ngadenge pangakuan jujur sarta jumago si Jajaka baju hideung. Nilik tina umurna Mas Sanjaya teh nyangka lamun dogol teh muridna Cakrawulung. Tapi bikin mastikeunana Sanjaya pok tumanya deui. Saha guru anjeun anu hebat eta teh? Guru dewek teh tulang neraka. Walun dogol ngarasa bangga manehna ku sabab Sanjaya nyebut hebat ka guruna. Oh, jadi anjeun teh jalma ti tahanna tulang neraka. Lain atuh, tapi muridna tulang neraka. Lamun dewek ya geus cacapnya guguru ka guru tulang neraka, dewek teh bakal ngagelaran diri dewek nyaeta jawara sum-sum neraka. Cekuat ku hayang seuri Sanjaya ngadenge carita na dogol kawas kitu. Atuh Sanjaya teh ngagagak. Sum-sum narakanya muridna tulang neraka pantes. Gempes ya ulang yang syurikin gelar kejawaran dewek, sentak dogol. Yeh, tegampang menang gelar jawara teh. Jawara eta lain ukur boga ilmu silat, tuluy disebut jawara. Jawara eta kudu daek tutulung kanu butuh, tatalang kanu susah, ngajait kanu titeuleum, ngahudanggeun kanu labu. Kudu daek yeuh mentingkeun kapentingan jalma loba disaluhureun kapentingan diri urang, guru urang, sarta golongan urang. Saterusna jembes ya. Teu butuh dewek kana piwuruk maneh. Sentak dogol.
Dogol teh teu apaleun. Jeung saha sabenerna manehna harita cacarita? Teu apaleun aduh hareupan jeung saha manehna teh. Dogol mah ukur nyangka lamun Sanjaya teh saurang jajaka urang lembur anu keur ulin atawa keur nguseup di walungan. Sabab manehna ge teu nempoeun yen di satukangeun tonggong Sanjaya aya pedang anu nyelap. Serat atuh Dogol teh ngalugas bedogna. Hilik sia, ulah ngahalangan jajalanan dewek. Atawa beuheung maneh teh pegat yeuh ku bedog dewek. Ceuk Dogol bari muncereng ka jawara pedang dewa. Dina kayan kitu, corelat jeleng cle, aya saurang awewe tengah tuh di samping jangkung make kabaya bodas. Leungeun kencana ngelek boboko, leungeun katuhuna nyakelan nyiru anu disuhun di luhur sirahna. Keheula keheula keheula. Yeuh karunya si Akina geus serak. Eureun heula. Kok morek tarung mah capek ngigelkeun nu tarung mah. Gera-gera jarajan heula yeuh meuning ge yeuh. Ibi mawa awuk nya haneut nya, amis nya gurih pokona mah kareueut matak dedeyeun yeuh. Awuk ibi mah tuh Kang Agus ge. Meni kacanduan aeh kacanduan. Pokona mah dedeyeun kitu tah. Mangga-mangga tah yeuh rarawuan nya gurih nya pokona mah raos gera pelem. Bohar apa miarsanya? Kuno rojalna bisarwiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Lalampahan Sanjaya dina lakon jawara dinya satria langlang jagat bagian ka 41. Cag urang tundeun di handeuleum sieum geusan sampeureun urang tunda di hanjuang siang geusan alaeun nya. Urang sampur deh di bagian anu salajengna. Cik aya nu komen teu ari dongengna di langkungan. Biasana kirang setengah menit ge sok seueur nu komen. Kirang durasina ngirangan cenah. Ayeuna di langkungan 7 menit. Pamirsa sadayana atur nuhun ka sadayana nu ngarojong ka sadaya dongeng-dongeng aki. Hapunten bilih seueur kana kakirangan. Mugia dongeng basa janaki tiasa janten panglipur kalbu pangbeberah kana manah pangrepeh kana hate. Hubar ngabang meuleukeun sagala kacape saparantosna sadi dinten damel kasabnya milari kipayah. Oge mulangkeun katineung kana dongeng-dongeng Sunda anu kapungkur kurang dipikaresepnya. Ting darepong dina payunan radio. Ayeuna payunan HP ngadepongna. Sakitu heula panginten dongengna akina bade maosan heula pairan tos parantos lebet dina bagian nu kamari aya saha wae urang buka heula. Aya teteh Nuraini Silvina Dewi anu manco lanjut manco ki anu bismangga hatur nuhun. Aya Kang Pahru SM, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa mancot raski di channel Tepas Sunda. Neraskin SLG, SLJ nya satu lang-lang jagat. Pantun kia obat nyamuk katiup angin yang sang dina kandang domba. Tobat ngamuk menta kawin hayang pisan kanyi randa. Randa mana itu? Kawisar witinya. Daun kacang lain kelapa tangkal mawar sisi kali. Mun hayang kawin karanda tinggal lamar bisar witi tuh kan. Pastinya kabisar witi sih kan. Make kaos ka Surabaya ngosok huntu tara walatra bade naros ka sadaya nu sok kitu kalakuan sa caga rencana hatur nuhun. Saha tah Kang Komar? Saha tah Kang Komar deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mugi aki damang salamina sumedang aya ki sumuhun hatur nuhun. Teh Tini Martini soreang mancot raski nuju ngajahit oge ngadongkeun dongeng-dongeng tiki dagarmah waktos teh teu karaos nyarelekna. Salam we ka tukang jahit, salam dunya, salam satu jarum. Muhun tah aya salam ka sadayana tukang jahitnya. Aya dongeng tukang jahit paraosan mah tapi teu acan dipedar ku aki teh. Suami istri anu kipayahna teh kana ngajahit. Engke we nya seueur keneh pidangan dongeng mah hiji-hiji we nya. Kang Yana Suryana manco deki ulah bosen ku abdi di sarangan salam manco mania sadayana mohon moal-moal bosennya. Agi pantun digilintir kapuk napapan dibuka rek digolongan watir nyai tanuk setan cilaka lampah sorangan. Sae hebatlah saledri kanggo cuangki di sepan kenging nguyahan.
diri nu kacing cirihi badan anu katempuhan leres pisan. Hadir hatur nuhun aki ngiring ngabandungan salam baktos kasadayana. Sumuhun, tur nuhun aki pantun. Mangga. Tur nuhun pantuna ngajalur kana ieunya kan. Kana dongengna ngajalur maksudna teh temana. Kang Jam-Jam Nur Jaman, assalamualaikum. Ki alhamdulillah manco di dia tos lami te komen tapi ngadangkeun mah tiap dinten. Oh nya nyi iteung asa teu kadangu komen ka mana ki sumun aki ge leungiteun ka mana bae anu bageur nyi iteung teh nya. Leungiteun aki ge. Cesna Kang Komar eta teh terang dikeukeupan sigana mah kitu. Aya Mamah Puspa Rema Karawang alhamdulillah manco pagi. Punten telat nembe ngurunyung de. Teu sawios Mamah Tester Adilit, oke Satya Manco, Bagus Setiawan, oke. Waalaikumsalam Rampes. Siap Satya Manco, mugi-mugi aki sakulargi sareng sadayana para wargi Mancomania salamina sehat walafiat. Amin. Waluya dongeng Sunda Purungga. Kang Lesmana Maulana, muadep dep dep na. Hatur nuhun jempolna. Kang Rahmat Hidayat, siap hadir ki, mugi aki nacing sehat. Amin. Aya Kang Warsa Sutisna ti soreang manco tras nguping kendongeng satia langlang jaga ti channel Tepas Sunda. Bari ngeleut cikopi di sareangan ku balok haneut sora dongengna waluya dongeng Sunda tah eta balok tah. Mantep jawara anu nuang balok mah. Kang Iman topi Cijantung Cigondewa teang ngajarai topi sambil direncangan dongeng Sanjaya. Aki diembohan ku kopi sareng 2-3-4. Haduh mani mantul pisan ki. Hadirun pisan ki mugi aki sehat ras sareng digampilkeun sagala rupina. Aduh mohon. Hatur nuhun. Kang Asep Rahmat alhamdulillah hadir manco semun. Kang Ade Mulyono ge darah manco deui. Aya Teteh Anita Parel ge calik nganggo akun Amer Khalid nya. Kang Pari Demit Pak, waalaikumsalam wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sauna rampes aki hadir manco hatur nuhun ki sami-sami. Di Majalaya nya Teh Wiwin Wiwin ti Subang Taiwana manco waalaikumsalam sono. Hatur nuhun ki wilujeng wingi sami-sami. Kang Badarya Kemuning anu teras jalan-jalannya wilujeng wingi kumaha ki damang alhamdulillah Badarya Kemuning manco teras hatur nuhun. Kang Prabu Arjuna ge Pogot nyak Seni Sanjaya. Kang Anang Brahma waalaikumsalam ki teu karaos 140 episode beuki rame wae mugi aki sehat salamina jati nangur manco salawasna hatur nuhun. Kang Sumantri di Garutna Norojol Manco, Kang Wawan Setiawan di Dubaina. Hatur nuhun ki mugi aki sareng para mancomania sadaya dina kasayan. Amin, amin. Kang Jaya Sumpana Jakarta Timur Manco teras waalaikumsalam. Mugi aki sakulaarga aya dina kawilujengan kemuliaan, sehat walafiat, diseurkeun rezekina nu halal sareng barokah. Waluya dongeng Sunda, waluya aki Sunda, waluya amin ya robbal alamin. Aya Kang Pandawa Ponsel ti Palihan Palembang. Waduh eta lauk sepat dewa cenah dipiara dina akuarium sanesae malah serem sigana ki. Muhun siga lauk jurig. Caga hanca harita ku aki ge dialungkeun deui ka walungan. Ka Citarum harita. Macan Selatan ari tukang awug can balik meureun nya ngudag-ngudag budak terena ki. Tah leres apal geuningnya. Teu ngider da eta kaburu ngudag-ngudag budak tere bangor. Telina Imut di Bandung na siap manco Kang Ade Suryaman oge manco di Palih Karawang Kang Agus Sudrajat di Bandung Jawar Bajigur Sakti hadir dekinya pohara nyelangan bisarwiti sakedap Ayah Carga di Karawang manco dei waluya rahayu amin Abi Tatan oge nya di Purwakarta manco tras teh Intan Ramadhani di Garutnan raskeun hanca si Balaga Donatea Kuningan hadir manco di Kuningan Kang Den Jalu di Palihan dia nya Pandeglang Teteh Tami melihat di Ciamis Kang Etobri di Pasuruan Kang Ade Sukarna di Bandung Kang Rastim Haji assalamualaikum waalaikumsalam hadir ki manco traski makin pogot dongeng na makin rame maju traski waluya mancomania waluya ki Sunda mugi aki sakulo warga sing sehat berkah sapawasna amin hiji-hiji tilu opat RH alhamdulillah Cianjur Mekah selalu hadir manco ki atur nuhun pisan sami-sami Kang Setia Budi manco bari ngopdud sadayana baladaki sauna Kang Dopik Abadi oge manco sehat sadayana alhamdulillah Kang Beni Henderman di Cibeber manco ke Teteh Yulinda Belia ge manco si Kasep Jawara Pedang Dewa sauna. Kang Ato Spesial teu nuhun jempolna Kang Asep Saepulo ge ti PR Cimahi hadir. Kang Asep Juandi di Balikpapan manco Kang Asep Suherman di Bekasi. Hatur nuhun ki mugi akina aya dina kawilujengan sinareng kawaluyaan. Amin amin ya robbal alamin. Sakitulah lanu kapi hatur akin amit mungkurlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hancha.